yang akan si mapangabaktos Gusti. Ay ay, diterima siya teh. Nawana na iya. Aduh, kata minta tulung ka aing, geranya minta tulung. Geranya meraung sa gedeng deh gera. Aning itu. Acan koplok itu kela siya teh. Geranya gera, ayo, ayo. Jangan malu-malu. Aku mendungumu. Geranya tuh, tuh. Nyah. Cek aingnya merong, sekala lajo na YouTube. Aing teh apa duduk ojik. Pel. Songot sia bau bangke. Heh. Songot sia bau bangke. Alhamdulillah. Naon ajik alhamdulillah. Alhamdulillah ayeuna mah jeung Sim Abdi teh diajar bisnis dagang saha nu nyanyakeun dagang. Sungut sia bau bangke. Lain urusan dagang, sumuhun. Alhamdulillah ayeuna teh abdi teh dagang seblak. Teu nanyakeun ajik. Lain urusan seblak. Sumuhun aya dua rasa. Aya nu lada, aya nu henteu. Aduh anjing, aduh. Pareasi, pareasi teu nanyakeun jeblak anjing. Sungut sia bau bangke. Nya dibungkus. Dibungkus beda. Beda bungkusna aya nu lada mah karetna teh dua. Anu biasa mah karetna hiji. Teu nanyakeun anjing. Tah. Upami nu rada lada karetna teh hiji setengah. Di mana anjing aya karet hiji setengah? Masya Allah anjing. Insyaallah. Insyaallah. Bang, mangangke ku abdi dikirim. Contohnya. Bulan? Bade pesen deui. Oh, mangga, mangga. Insyaallah aya seblak ceker. Aya seblak tulang, aya seblak rasa stroberi aya. Abdi naonana? Oh, nu stroberi mah eta mah teu lada. Bulan? Sumuhun, karetna dua mah lada. Cenah eta dituang lada tapi teu aya karetan berarti eta mah karetna pegat. Naonana? Insyaallah. Bulan? Oh, pun anak mah dua. Teu nanyakeun anak ajik, naonana? Teu nanyakeun anak, bulan? Aing nu ngomong. Teu nanyakeun anak, ish. Nya pun bojo mah hiji. Urang Cikuya. Naonana? Sumon pasti sakola pun, bulan? Kitu hiji-hiji lieur ya urang mah nu nanya anjing. Diuk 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 diuk. Ngaronna urang ngaronna kedarang ngorelengan desa. Waspada masing iatna bisi aya dapat cabaya tengah penting gerjana lempik parora ayatunya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Ha, sekali deh channel Bos Nirvana lur, thank you. Sedanten ulah dia balat tam tambah hangkot puta, hangkot puta. Yang akan semua pangabaktos Gusti muga katampi kalian kabigahan Gusti. Cik, saya telah ngomong teh lalaunan. Tapi ke kancang-kancang teuing. Supados tereh. Tereh naon? Tereh gajihan.
calukan batu-batur. Boros bes. Beres bos, lain boros bes. Ngajang teing punten-punten. Hey my brother everybody. Naon ular? Come here. Hey naon come here? Let's go. Tengalal arti. Kesindang iye. Hey. Naon? Tadi anjing. Tengalal arti sia teh. Tapi namina teing ka dieu. Ka dieu. Naon-naon sia. Aduh punten Gusti punten. Dimanja. Si goblok juga temu ka dieu. Aya kurunyung itu. Wah, mah balek anjing. Mah ke jemal balek. Datang sieu mah mah balek. Tadi nama hayang gena, hirup teh aing hayang nyantai, dan siang datang si ieu mah moal bener-bener. Nah, kunaon atuh? Kunaon kunapa nyaho anjing budeg. Buat aing cageur. Ah, nepi ka kiamat ge mah cageur-cageur. Nyaho budeg jadi anjing. Ai teun resep ge euy. Kita ka aing nanyakeun. Saha nu maot anjing? Bapak maneh maot. Ubaran ku tutut hakan ku sia tutut jenggalengna kiranya tempo budeg re tempo nyangakeun si mah pangabaktos Gusti oi oi ditarima ulan tuh cekaing oge budeg tong dijawab Gusti kacape-capek mending meser obeng we gernaon obeng rajok cerina tuman. Yang akan si mapangabak terus Gusti, oi oi, ditarima saja teh. Nona iya. Aduh, kita minta tolong kain, gerenya minta tolong, gerenya merong segedeng degra. Aning tu. Acan koplo ke tukela saja teh. Gerenya gera, ayo, ayo, jangan malu-malu. Aku mendungumu, gerenya tu, tu. Nyah. Cek aing merong, sok lalajo na YouTube. Aing teh apa duduk ojik. Pel. Songot sia bau bangke. Heh. Songot sia bau bangke. Alhamdulillah. Wah, naon alhamdulillah. Naon ajik alhamdulillah. Alhamdulillah ayeuna mah jisim abdi teh diajar bisnis. Dagang sahanunya nyanyakeun dagang sungut sia bau bangke lain urusan dagang sumuhun alhamdulillah ayeuna teh abdi teh dagang seblak teu nanyakeun ajeng lain urusan seblak sumuhun aya dua rasa aya nu lada aya nu henteu aduh ajeng aduh pareasi teu nanyakeun seblak ajeng. Sungut sia bau bangke. Nya dibungkus. Dibungkus beda. Beda bungkusna anu lada mah karetna teh dua. Anu biasa mah karetna hiji. Teu nanyakeun anjing. Tah. Upami nu rada lada karetna teh hiji setengah. Di mana anjing aya karet hiji setengah? Masya Allah anjing. Insyaallah. Insyaallah. Bang, mangangke ku abdi dikirim. Contohnya bulan bade pesen deui oh mangga insyaallah aya seblak ceker aya seblak tulang aya seblak rasa stroberi aya abdi naonana oh no stroberi mah eta mah teu lada bulan sumun karetna dua mah lada. Cina eta dituang lada tapi taya karetan berarti eta mah karetna pegat. Naonana? Insyaallah. Bulan? Oh, pun anak mah dua. Teu nanyakeun anak anjing, naonana? Teu nanyakeun anak, bulan aing nu ngomong. Teu nanyakeun anak, ish.
Nyapun bojo mah hiji. Urang Cikuya. Naonana? Sumon pasti sakola pun ulan. Kato hiji-hiji lieur ya ubah nu nanya anjing. Diuk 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 diuk. Ulan teu ngomong. Oh. Insyaallah atuh. Insyaallah dengekeun geus eta. Hakan geus eta. Gusti wayah kieu aya amulan. Jigana amulan teh mawa nu gering, nu geringna teh mencret bau tai. Itu tai anjing. Kamana karep asia? Kabeda-beda teuing kadengena naon asia atuh ampun Gusti nu agung. Sedanten ulah dia balatam tambah hangkut buta hangkut buta. Parantos hempak marbayak sadipayuneun ieu narantaka. Pun nirahangan dika. Atur seun nuhun laksa ketika bingahan. Kadulur-dulur anu parantos junuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping. Nyasan kana panggulemna kaula dina danget ayeuna. Bagaya dulur-dulur. Pino dama jisim abdi nyangakan sima pangabaktos kau nyupan jenengan Gusti Narantaka. Mugi katampi kalayan kabingahan. Ujas tuti ditarimba. Hatur nuhun pisan. Hatur salajengna yeta ya pikir sahu naun. Burua karisalira kersani malan Gusti ayah naun. Jika nu diajar maca goblok sete. Semohon Gusti emot kapun anak itu. Nuju belajar di PAUD ya tepun anaknya. Nya. Aya naon? Wayahna ayeuna siapkeun pasukan saloba-lobana. Tanaga jeung pikiran sabab ayeuna bakal bebeakan ngalawan sirama. Ayeuna? Ya, siap mangga Gusti mangga. Jisim abdi ge moal sungkan bibilasan ngeran. Dina waktos ayeuna urang bebeakan nyata ngalawan pasukan-pasukan monyet anu dipimpin ku sirama. Siap mangga. Jisim abdi bakal edan-edanan. Kadang-kadang edannyaan abdi. Kitu ngeran. Ya, halus. Edannyaan halusnya. Sae mangga tah kitu euy. Dengekeun ayeuna teh urang terek init ka pang percuma haji. Ngomong jeung siama ampun aing. Hamur-hamur tanaka. Heeh. Kangjeng Rama ge Prabu Dasamuka éna teh turun. Walah. Prabu Dasamuka turun, turun. Anjir rame ieu. Lah, bebeakan aing bebeakan. Monyet-monyet disate ku aing. Rek dipake ubar budug. Tuman teuing. Aya bejana monyet-monyet anu panggagahna teh anu monyet bodas Gusti. Ngaranna teh upami telepat anoman di perban. Perban cana suta lain di perban. Ta eta perban cana suta. Nya. Dalam usia ceuli perban anjing. Cik atuh ngararomong meni jararempe kieu ieu teh. Tuh cek aing oge. Lain ngomong ceuli sia di beton anjing. Korek ceuli teh koplok ceuli teh ta. Sia teh make doser geunya. Bina-bina teuing sia teh. Meni teu cageur-cageur sia teh kumaha? Bina-bina teuing. Tah wayahna aya urang init aya sadayana. Sae mangga hayo kula nu tinggaleun sae mangga init sadayana. Oh. Init. Woi! Ayo!
haji. Ih, Allahu Akbar. Tengarti aing mah. Ongko dikumpulkan terek badami rek rapat. Tapi geus ngumpul di dieu teu ngomong teu naon. Baralik deui. Nah ieu teh baralik terek meuli seblak si Aji. Tanda seblak deui Gusti nu Agung. Aduh. Alah, lamun puasa geus batal aing ye. Ya Allah, ya Tuhan kami. Berilah hambamu ini kekuatan ya Allah untuk ngobrol dengan babah toksia ya Allah. Karena aku udah pusing ya Allah dari dulu sampai sekarang dia tidak mendengarkan aku. Ya, dengekin ku sia. Ayeuna teh urang terek ini. Nya eta ka medan perang, ayeuna teh Prabu Rahwana turun. Turun tangan langsung, ayeuna teh bebeakan. Rek nu lada atau nu henteu anjing. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah guluduk terhadap si ieu ya Allah. Tapi jangan terlalu kenceng. Aduh Gusti nu Agung, ai. Kasawa tuh dah. Nah, muni bararao datang aing teh. Muni teu seuri. Lain teu seuri aing jangar ngobrol jeung si ieu. Mana ngobrol yang siya? Uyuhan kuat si mengobrol. Nah, budek. Nyaho. Siya mah uyuhan kuatnya, maneh. Tapi nanya apa? Tongboro maneh, inung na ngegantung maneh. Nah, itu nyamung-nyamung ngobrol yang siya. Ngegantung maneh bunuh diri. Aral. Nah, kabayang kusia dititah meuli beas deur meuli keusik. Tina nyangu jadi ngabangun. Bayangkeun kusia. Dititah meuli minyak kelapa deur meuli oli. Meunya bala-bala digoreng ku oli. Sok bayangkeun kusia. Iwati aing ngungkul bisa ngobrol jeung sieu mah. Naha? Sabab aing mah buka carana. Carana kumaha? Tempo. Lamun aing nyambung tempo. Matana prong tah, prong. Tah, prong. Prong. Huntu kekerot. Cing molotot. Huntu kekerot. Jeung sok tuluy atuh. Sok tempo. Tah, kita tempo. Jeung. Tempo dah. Ketempo aing ditengel. Ngomongna ulah deukeuting si mah galak. Di imahna geus ditulisan, awas anjing, aing galak. Anjingna mah bageur sieu galak. Kumaha carana tempo? Kumar kali katung toel heula. Tah. Naon tuh? Yo anjing ka toel. Hei. Naon kumar kali katung tungala atung mbu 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 bleh jadi urang tena terik init ka medan perang ngalawan Batara Rama dengekeun ke aji kumar kali katung jeung Rama non urusanana goblok teuy kayak gitu ya. Jadi eta teh Batara Rama teh kumaha? Sawadikap pangleuy tungleuy spontanitas utang ina merecet koneng ngabuciai ngecei dukcet-dukcet. Oh jadi eta teh Batara Rama teh ana teh kudu dipaehan sabab Prabu Dasamuka ina turun tangan. Dengekeun. Heh Haji, duk ceret jeung Batara Rama anu hubunganna. Teuing ka kitu nyaho. Iraha eta teh? Tahu bulat digoreng 3 bulan ka tukang. Tong dilebok sabab eta penyakit.
sabab ku sia dilebok bakal jadi mencret, sia dibawa ke UGD, ku UGD mana teu bisa diterima sebab budeg, tatidinya mana dibawa ke rumah sakit jiwa. Oh ayeuna. Teh aji panjang tapi ponok jawabanana. Teuing kayak gitu nyaho. Dengekeun. Anjir gampang geuning euy. Ya Allah ya Tuhan kami. Terima kasih ya Allah atas bongbolongannya. Aku bisa ngobrol dengan Bapak Toksi ya Allah. Merong. Jangan terlalu dekat. Bisa ditinggal. Naon? Yeah, Gusti padahal nasuk parta. Padana, alhamdulillah jajakul kasil. Nuhun padana, sarang bawangna. Alhamdulillah Gusti nu agung. Sakan tenang jeung beas. Nah dah heureuy padana atuh duh ya ketua panitia luar biasa dulu. Bager pisan mantan Kades Kertasari. Nuhun padana. Moal sareng biasa. Ya Allah ya Tuhan kami terima kasih ya Allah aku bisa ngobrol jeung si ieu. Prong. Hey, naon iya? Yes, yes, yes. Hey, naon? Hey, hey, naon, naon dia? Kumar kali katung, tungala atung, tungala atung, mbr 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 mbr, wah. Aisyah ngomong naon? Sawadikap aji pangleuy ngabut siay bete bekeh ya Allah ya Tuhan kami berilah hambamu ini kekuatan untuk ngobrol dengan orang stres ya Allah nu aing aji kadun malikeun aja tapi dapat ditang dari pukai di sekolah jar.